Ceng. Apa? Kumaha pagawean teh anggeus acan? Acan bah. Neng sprint deui lah. Nah, teu piraganan sawah sakotak atuh mun lila-lila teuing. Oh, itu meureunnya. Akang. Hei. Bah, saha eta bah? Teuing teu nyaho urang. Iya, ulah sok pura-pura poho. Tingali ieu beuteung meuni geus gede kieu. Erek iraha ngawin abi. Kudu tanggung jawab, diantep-antep teh kalah cicingeun geuningan. Eh. Teu nyangka maneh lunguh-lunguh gini. Iya. Geura tanggung jawab, ieu sakedeung deui ngajuru ieu teh geus badag kieu geus 8 bulan ih. Gitu geuningan ih, teu dek tanggung jawab. Nya teh saha atuh ieu teh? Tujuan ka saya teh bet kudu tanggung jawab. Oh. Erek kitu nya? Yo. Aku karunya ah, tanggung jawab we atuh sok damel naon abah oge. Aku kumaha bah? Ya iya buktina, iya buktina. Itu rumah sabah. Ulah kitu. Yo, urang mah salila Geus, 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 geus. Tapi disidik-sidik mah ieu mah jiga lain kerang. Ka, maneh masa goreng patut kieu ih. Ah, lain ketang lain. Lain ieu nu ngareuneuhan mah lain, lain. Aduh bah, aing teh karaeun disebut goreng patut ka awewe. Aduh, cenah sanajan teu payu ge anger. Sabar. Kasep ke dieu teh. Sabar dah bukti, bukti mau berani pungkir. Teu jadi ah, teu jadi. Moal moal minta tanggung jawab ka didinya. Embungna bari ge boga salaki jiga keuyeub kitu beungeut teh ih. Aduh, bah, jiga teu hideung ka awewe teh. Ieu jiga keuyeub bah ka urang. Eh, sugan teh hideung budak teh ha. Heeh, jiga teh. Yang mana nya calon pisalakian urang teh? Poho deui beungeutna.